Ngaran kuring Dede. Kajadian ieu kaalaman ku kuring geus sababaraha taun ka tukang. Harita teh kuring masih keneh digawe di Jalan Aruna. Kuring digawe oge can lila, nya kakarek saminggu lah. Geus pasti kusabab kasebut anyar digawe di eta tempat, pasti we kuring kudu loba adaptasi kana naon bae anu digawekeun ku kuring. Kusabab kitu kuring sok loba talete ka babaturan anu geus lila digawe di dinya. Nya maksud supaya teu jadi ngatog kana pagawean. Kaparengan dina salah sahiji peuting, kuring gawe tepi ka peuting. Nu jadi lantaran mah kuring kudu ngalembur digawe. Peuting eta nu ngadon ngalembur gawe teh aya 20 urangna. Nya kasup kuring. Caritana kuring beres ngalaksanakeun pagawean anu geus keur dihanca. Caritana kuring beres ngalaksanakeun pagawean anu kudu dihanca. Nu sejen oge siap-siap beberes. Ngan ari babaturan anu sejen mah saberesna digawe ngalembur teh tara baralik ka imahna, maranehna ngadon sarare di mes. Sabab ngahaja di tempat kuring digawe disiapkeun mes keur sararena anu digawe lamun anu teu baralik ka imahna. Ari kuring mah ngadon balik ka imah teh kusabab imah kuring ka tempat digawe teh teu pati jauh. Ti Jalan Aruna paling angkot ngan sakali. Angkot nu ti Ciroyom ngaliwat ka Sukajadi. Kuring jeung dua urang babaturan leumpang ti pagawean muru ka tempat nungguan angkot. Kuring ngadon maregat angkot ti parapatan Husen. Nya kusabab dua urang babaturan mah geus aya angkotna, kuring jadi cicing nungguan angkot teh sorangan. Geus aya kana setengah jamna, angkot masih keneh can aya datang. Harita mah mimiti kuring ngarasa kesel jeung asa cuang cieung ari sorangan mah. Waktu beuki peuting, beuki sepi, ari rek dipaksakeun leumpang, kagok geus lila nungguan. Nya kusabab angkot eueuh wae, atuh kapaksa sok sanajan kuring capek kusabab geus digawe, nya kuring oge maksakeun rek ngadon balik leumpang. Bari jeung geus tunduh hayang geura istirahat, kuring leumpang ti parapatan Husen rek balik ka Cibarengkok. Maksud kuring lamun kudu leumpang mah balik teh rek ngadon motong wae ka Jalan Baladewa supaya leuwih deukeut. Nah atuh basa kuring keur leumpang kitu. Nah geuning kuring leumpang teh lain ngadon jalan motong ka Baladewa. Tapi kuring nyadar geus aya di tengah-tengah kuburan Sirna Raga. Barang kuring sadar lumayan rada heran. Jeung jeung jadi aya rasa kasieun. Sok komo ieu mah aya di satengahing kuburan teh bari jeung sorangan. Ari rek ngadon balik deui ka Baladewa geus kagok. Puguh geus aya satengahna kuring leumpang teh. Antukna sok sanajan kuring sieun jeung keung oge nya kuring jadi maksakeun leumpang ngaliwat ka Sinaraga. Bari jeung geus ngarasa leuleus jeung capek. Katamah deui ku rasa sieun jeung panon geus tunduh. Kuring leumpang tepi ka palebah pudunan nu aya jambatan. Sabot kuring keur leumpang kitu. Ceuli kuring jadi curinghak. Sabab ngadenge rupa-rupa dedengean. Harita nu kadenge ku kuring ujug-ujug kadenge aya sora anu keur ceurik ngadingdiut. Ngadenge sarupa kitu matak nyengkatkeun bulu punduk kuring. Sanggeus kadenge aya sora anu ceurik teu kungsi lila ujug-ujug jadi kadenge rupa-rupa sora. Malah siga aya nu keur seuseurian. Puguh we ku loba dedengean sarupa kitu jadi nambahan kasieun jeung kakeung keur kuring. Kuring kuring reret kepala bah datangna eta rupa-rupa sora. Tapi euweuh hiji-hiji acan anu katingali ku kuring ngan ukur dedengean hungkul. Basa kuring rek neruskeun deui leumpang. Kuring kuring ngagebeg ka Cidareuwasna. Harita kuring ngarenjag sabab di hareupeun aya anu ngolebat, aya anu ngageleber. Geus teu gue panyangka kuring eta anu ngolebat di hareupeun teh makhluk aneh anu nembongan ka kuring. Tapi kajadianana geuning anu bieu ngolebat teh bet siga entog bodas. Nu jadi heran nah atuh basa kuring keur nyidikeun hayang jelas ningali kana eta entog bodas. Teu puguh-puguh eta entog teh jadi ngaleungit. Atuh kuring teu loba mikir panjang deui. Harita kuring langsung lumpat maksud hayang geura jauh ti pakuburan Sirna Raga. Pas tepi ka palebah pupudunan kuring rada ngarasa reugreg. Sabab katingali di palebah dinya siga aya awewe anu keur leumpang duaan. Kuring oge beuki narikan lumpat. Maksud supaya bisa leumpang bareng jeung eta dua urang awewe. Tapi nah atuh barang geus deukeut. Kuring jadi ngarandapan kajadian aneh. Sabab basa kuring geus deukeut ka palebah eta awewe. Maranehna teh ujug-ujug ngaleungit tina paninggalian kuring. Ningali kitu mah kuring oge jadi eureun tina lumpat. Kuring harita jadi ngadon ngajentul di palebah pupudunan. Kuring jadi ngahuleng mikiran eta kajadian. Can parat kuring mikir, ujug-ujug katingali aya dua makhluk anu cinggeleber bari jeung seuri nyikikik. Hah? Geuningan. Geuningan eta anu katingali ku kuring siga dua urang awewe teh. Kunti. Teu antah parah kuring langsung ngaberengbeng. Geus teu mikir deui kana awak anu geus mimiti ngarasa leuleus jeung ngadegdeg. Awak aing kurasa kasieun. Antukna kuring oge tepi ka jalan Pasteur, terus meuntas ka jalan anu berasna ka Cibarengkok. Nya pas di gang bangun resik, kuring ngadon reureuh heula. Maksud rek ngareureuhkeun heula rasa kacape. Baju nepikeun ka geus baseuh ku kesang. Balas ku lumpat di Sinaraga muruk ka jalan Pasteur. Harita kuring diuk bari ngalempreh. Jeung deui kuring reureuh heula teh da ayeuna mah geus aya di jalan gede. Cek pamikir sigana wae geus moal aya nu matak pikasieuneun. Geus kacape rada ngurangan, kuring nuluykeun deui leumpang. Di palebah lapang Mas Boyo, kuring rada ngarandeg sabab katingali ku kuring di handapeun tangkal kai kuring ningali aya saurang awewe anu keur diuk. Ningali kitu teh geus teg we panyangka kuring netelakeun yen eta awewe anu keur diuk teh lain jalma biasa. Geus pasti we eta awewe teh sarupa jeung makhluk anu tadi ku kuring katingali basa di astana gede. Harita kuring oge teu hayang merhatikeun. Kuring teu hayang leuwih jelas atawa leuwih sidik ningali ka eta awewe. Kuring leumpang bari rada gancang. Hayang buru-buru tereh tepi ka imah. Teu kungsi lila, teu burung kuring tepi ka imah. Malahan satepina kuring ka imah, kuring oge langsung asup ka kamar kusabab geus hayang buru-buru istirahat. Sabab awak meuni kacida lungsena. Malah kuring teu kungsi disalin heula baju anu tadi geus baraseuh ku kesang. Bari ngagoler kuring bari ngahuleng mikiran naon bae kajadian anu cikeneh karandapan. Keur ngagoler kitu, kuring langsung ngorejat sabab naha atuh ceuli kuring ngadenge aya sora awewe anu ceurik. Padahal harita kuring geus aya di jero kamar. Aneh, kadengena ku kuring mah ceurikna eta awewe teh sarua jeung basa kuring ngadenge sora anu ceurik basa di palebah kuburan Sirnaraga. Harita kuring langsung turun tina kasur bari nalek-nalek kana eta sora awewe anu keur ceurik ngadingdiuk. Ceurikna meni ngalengis, matak pikarunyaeun anu ngadenge. Nah atuh basa kuring geus nangtung di sisi tempat tidur. Kuring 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 ningali di gigireun kuring siga aya makhluk anu keur nangtung. Bari jeung rada reuas, pacampur ku rasa kasieun. Kuring kuring ngareret ningali ka palebah eta jalma. Barang direret ditinggali ku kuring. Ah! Kacida kuring ngarenjagna. Bari teu karasa kuring mundur ke tukang. Awak nyarandek kana tembok kamar. Mun kuring Manco ningali kana makhluk anu ngajirim di hareupeun kuring. Jelas katingali eta makhluk teh saurang awewe. Beungeutna geuneuk siga anu getih hubungan. Panonna molotot jeung letahna ngelel. Patak pikasieuneun anu ninggali. Geuning eta makhluk anu ngadon ceurik teh. Malahan kadenge eta makhluk teh ngomong ka kuring. Eta makhluk anu katinggalina saurang awewe anu keur nangtung hareupeun. Sajabana ti beungeutna anu geuneuk ti hubungan teh. Katingali ku kuring dina beuheungna aya tambang anu meulit. Manehna ngasongkeun salah sahiji orok. Malahan anu jadi sieun keur kuring. Eta orok anu diasongkeun teh katingali awakna geus hideung. Kuring nolak rek kapehapean orok eta jurig teh. Malahan katingali dikitukeun ku kuring teh. Eta makhluk awakna malik. Manehna kaluar ti kamar bari katingali awakna siga anu nembus kana tembok kamar. Tingali kitu tina sieun kuring jadi ngarasa penasaran. Tah kuring betah hayang ningali. Tah ka mana leosna eta makhluk? Katingali jelas ku kuring sanggeus aya di luar. Eta makhluk anu leumpang bari mangku orok. Awakna ujug-ujug ngalayang, ngapung kana tangkal jambu bari jeung teu eureun-eureun ceurik. Dan beuki lama ngadenge ceurikna eta makhluk teh lain karunya. Tapi ngadengena malah matak muringkak bulu punduk. Sanggeus aya di luhur tangkal jambu. Eta makhluk katingali diuk ucang ange bari nangkep budakna. Diuk dina palebadahan eta tangkal. Bareng jeung kadenge sora adan subuh. Eta makhluk teh leungit katingali deui ku kuring. Kuring oge langsung asup deui ka jero imah sarta tuluy muruk ka kamar. Isukna kuring ngadatangan Waang sarta terus nyaritakeun kajadian anu peuting tadi kaalaman ku kuring. Nya kuring meunang katerangan ti Waang sababaraha waktu anu geus kaliwat di daerah Baladewa teh aya saurang awewe anu maot ngagantung maneh. Nya maotna eta awewe teh bari keur kaayaan ka kandungan. Jeung deui cek Waang pasti we lamun kuring peuting tadi loba papanggihan jeung jurig. Kusabab peuting tadi teh ninggang di malam Jumaah. Loba dongeng lamun ninggang malam Jumaah sok minang manggihan anu aneh-aneh di palebah sirnaraga. Kuring oge kakarek sadar harita yen peuting tadi teh ninggang di malam Jumaah pisan.